Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepina ieu mah pakawulan panjenengan pun ati hayang diawaskeun awasan selawat ku rakana sareng. Apunten manut awe di sadayana mudah-mudahan rumah tanggina aya dina sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim. Allah
انعم علينا بفضلك.
أنعم علينا أنعم علينا بفضل ورحمة يا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.